pohon bensin nah. Iya ayah bensin pernah. Alah. Es. Iya nu halus. Kasih ke apa sama bensin? Udah, nah. Ah, bau ke bensin, nah. Udah. Apa sama bensin? Madang. Batu ngerokok lagi. Tung bari manyun bagi ayah pamenta di Teh Rika. Kieu cenah. Nah, kitu masalah. Bia Teh Rika nelpon ka udah ka ada nih ka Uje. Ya. Ayo guys, nah abdi kaduh pamunut cenah. Ah, enggak Teh Rika perkawisna mon. Kata madang cenah kerasa pamih di behel kitu. Nah, gerah naon cinte. Teuit. Udah bang susut. Cenah teu payun susut. Ih. Oh, Teh Rika teh gitu. Eh, sok terus. Mana ngerasa pamih di behel? Lain seuri. Kerasa teu pamih di behel? Biasa. Saya setiasa kerasa teu. Amun kerasa ada nih rek pesen ke bos besi. Behelna. Sora. Behel 15. Pang mesenkeun behelna engke. Mana itu? Kerasa teu di behel teh. Goblok. Ora blok terus kita di behel mah. Ye di behel. Mana ngapa di behel? Apa teh behel? Di behel jang naon behel? Bel lambe ol. Behel. Behel kitu. Muhun kangen naon eta teh behel teh? Terang teh. Capa terang. Ih kamu di dieu tah. Waos. Waos di kawatan biasa teh. Daik teh kau waos di kawat ieu teh maneng waos di kawatan daik teh. Lamun kersa bade pangmesenkeun ka obos beusi. Nya behelna. Mumpung beusi 10 na ya kene. Daik teh. Daik teh. Daik. Ya anjing gua mana ya tadi pada. Pada makan behel beusi 10. Cek naon bareng cek behel. Pas itu jangan. Hayu behel dipasang di naon. Kom. Kacau ya behel. Pan madeng bieu ditaros madeng daek teh di behel daek cek madeng teh artina madeng ngarti. Kitu wadah nih trek dipangmesenkeun. Lamun tos jadi dek dipasang di mana teh behel? Tadi teh. Nu teh eta mun geus jadi behel brek dipasang di mana? Tua kasuri ya tuh. Ayo pasang di mana bel? Ayah di tuh. Soalnya ayah request di Teh Rika. Kayak Teh Rika nonton. Teh Rika terus didugikan tuh. Ini jadi talak ke lah ya. Siap dipasang behel. Siap. Tuh ya. Siap Teh Rika. Ya, ya. Ya. Ku besi 10, besi 8. 8. 8 Teh Rika. Besi 8 kayak Rafa mesenkeun. Bis delapan lagi ya, kita jadi stok. Ayah, stok, ayah orang ada malah gerak. Anjing ya be, wah be. Kau, kau dia ngopi, sare. Ngopi serangan, era Jun, ting. Ya Jun. Jun dia mengadeng dek dipasang BH, jadi siap. Jun cik terikat. So kau sudah pasien udah, kayaknya udah batu tak. Batil cik Teh Rika cenah Jun mah aya Teh Rika hayang ngabeh heulan Mang Adeng cenah dua nana teuranap amon kaomong edan iblis ana udah tong teh geura nya lain Mang Adeng eta kudae koe apal behel ditapalkeuna di mana apal teh. Nan, serius ya mah udah nanya. Udah nanya. Salah kaseuri. Madang bener apa eta engke behel dipasangna di mana eta? Di mana tuh? Di mana? Jantol. Lah iya lah. Jantol Madang. Pada ngomong ke jantol. Nya. Pada jalan-jalan ke jantol. Kayak apa tuh? Iya mah behel. Bari kaseuri di mana?
Pasti meren apa ayo wawas yang sok di besiang tuh sekarang itu apa tuh sok wawas sok di besiang nanti pasang dah apa tuh dah ek tuh kemang ada yang di besiang dan kira dah raap apa lel nukumaha nukumaha eta mah jantol lain jalan tol mana yang pernah ningali jami anu wawasnya di Busian pernah ningali tuh di Busian yuna pernah tuh pernah ningali di mana nah di mana tukang imah na wah tidak aduh lain tidagor lain tidagor ya di Busian yuna tah pernah ningali tuh jami atau istri pamaget nusok di Busian yuna tah wawasnya pernah ningali tuh aya pernah saha di nusok di behal cik mana nusok ningali tuh di pele eta mah belok terus eta mah peng di jalan terus eta mah kitu lain kieu tuh cik bayangkeun kumaha adeng ceu manah alus teh mun make behel cik mah adeng behel ada lain behel emang ada kira-kira ceu manah mun di behel alus teh cik mah adeng alus sudah alus bagus pajak kira mana bakal bogoh mah ceu manah mun di behel naon ceu manah tut 2 menit pertama. Dina cemana pantasna dipasang di mana teh behelna teh? Dina naon? Dina naon? Dina naon? Bagai bola. Hayang bagemo. Eta kan nomor wae di jalan. Oh. Cek madang cemana mah alus di behelan teh. Ih. Cek madang tadi ya kan cemana alus make behel. Hap. Kumaha deng pasang geun di mana teh? Pasang dina naon kos WC udah ini pasang dina naon WC dina iya tah tubuh dina tubuh erik dipasangkan dina naon dina maos dina panon dina irung soca dina soca bontot gitu kan kepoe gitu muricakan benyang kecap benyang kita mah ai mah andang lamun nek pasang behel dina naon? YouTube. Itu melain behel lain. Kunci. Ayo dah. Teuing masalah. Madang. Mana lamun nek behel? Nah. Dek dipasangkeun dina naon? Ya naon pasangna? Jamu. Jamu. Tatang-tang. Aya pasang beo. Pasang beol eta mah asina naon beol aduh anjing balesan bae aduh tangga cau ih behel ieu mah banyak mah ada banyak capalnya capal behelnya capal tenghali udah jujur apal teu behel apal teu da apal udah ngomong tadi ya sana juga dia teu apal Ah, jauh tering udah. Ada yang malah mau jalan tol apa ya? Nuk kumaha teh? Kita kapal. Oh, kapal. Tembang. Bus ka di. Bus ka WC ka di. Mana? Naik tadi pasangan behel. Ah ya. Cik taros ujung naik tadi pasang behel gitu. Naon? Harus ujung Jun, daik tu pasang behel. Ya? Pasang naon Jun, behel itu. Si kau mau saya kenal, keplok naon. Ngati Jun daik tu dipasang behel gitu. Sok. Pasang behel naon. Lain behel. Behel. Oh kita behel. Alim pada kau Jun ke. Itu mana Alim pada kau Jun ke. Naon Jun. Behel teh. Aya papa ta behona. Lain behol. Astagfirullah. Behel. Behon. Lain behon. Oh. Behel. Tah mina behel. Bisa. Oh, wae gitu. Magaleup. Ada ni eta mah. Ni kaluar kitu. Behel. Anjing. Ayo madang beko apa beko? Tah iya. Nu kumaha gerakanna? Tah. Kita gerak buat. Ngok gerak kitu keun. Ai behal apa?
beko. Behel. Aduh anjing parah. Eh, beko Jun. Behel. Tapal beko tapal. Ah. Tapal. Heeh, anjing. Nek dipasang di mana-mana manang ka dieu tah. Di dieu jeung dieu. Anjing. Ge waosna aya kawatan wios mangadeng. Kasal. Meh berkilau di kasal, euy, kasal. Mana? Oi. Meh berkilau di dieuna. Naon? Nagigina meh berkilau. Naon? Jujur. Naon? Nagigina meh berkilau. Naon? Bongke sing ama. Goblok. Cakep, bener, cakep. Acan. Bir. Behel apa behel? Naon? Aji naon? Behel apa behel? Naon? Cok cok. Behel apa behel? Naon? Kau naon? Aduh, aing behel apa behel? Naon? Siapa? Siapa? Bong deme bane. Behel. Naon? Aji siap, blok. Behel. Naon? Aji goblok. Siate babal. Lain anjing ieu mah behel. Naon? Aduh aing. Behel. Naon? Anjing goblok. Siap bina-bina teuing goblok. Bina-bina teuing goblok. Sia. Behel apal behel. Naon? Goblok anjing. Robot cerita kan dua. Behel. Wah jangan. Aduh, tobat-tobat anjing. Behel apal behel. Naon? Kada goblok sih bisik aya orang anjing. Orok mah jauh. Tah ini geus kasaksian ku Teh Rika kitu geuning naon teh jawaban pemerintah Teh Rika ti mah adeng teh. Oh, kitu terus. Heeh. Teu apal behel teh. Naon? Anjing deuit naon deuit. Siapa? Naon? Behel dina gigi. Oh, gigi dah hutunna. Eueuh. Si meh berkilau di dieu teh. Naon jeung teh? Aing. Ayo, ayo. Ayo naon ya? Ieu naon ya? Naon? Madanya sia. Apal ieu naon? Ah, ngentong. Tumen. 2 menit. Di angka. Oh, di dengena 2 menit. Nah, aduh anjing goblok naon deui. Naon? Anjing robotan apa?